Ari pulang ya? Kade di jalan. Coba begal toket enak mah. Naon toket teh A? Tong kudu apa sih teh ah leutik kene? Beberapa menit kemudian. Naon deui sia teh? Upami Ari among ka dieu wios teu A. Kok bae sia teh dawuh nu ngalarang atawa heun teh ngalieun urang? Ajarkeun teteh live TikTok kemanya Ari? Bisa kan? Nita sisa matara daekeun. Tong sok araraneh mamah ah. Ka pengajian anggur geng sekolot mah. Nya tuh A. Dadah A. Gelis udah ke euy. Cie cie. Ek naon eta om-om ka dieu. Moal hujan angin gitu we. Jelema eta keluar imah. Tadi maneh ngajanteng dirinya semang. Gaya maneh sambeuy mawa awewe geulis ka imah. Ditanya naon ngajawab naon. Pantes memake jaket tengah poe kieu jelema teh. Sinarieun kaluar imas mang. Biasana getar daek diajak ulin teh. Hayang ulin we aing mah. Boring di mah wae. Padul anjing ah. Telat bayar pinjol paling gimana mah. Apal we si jadah. Salahanu tadi tesam, oi. Bisa, kan maneh menang awe gelis. Dodol garut, mang, oi. Mabok tuh budak, oi. Ditanya naon, ngejawab naon. Ajarkan orang, oi, buka pelet hade, mah. Pelet naon, si tes, mang, ah. Tuh percayakan ukarar itu, orang, mah. Waduh, anjing, ah. Terpercaya aing mah bebengetan juga mana bisa menang awe gelis pasti make pelet sih mah si anjing sujon we kaing deh menta jodoh maka Gusti Allah inkanu pelet jadah anjing. Han, ngelali cangkut mama ngegambar Hello Kitty te. Tuh ingat tuh mah, tuh apa orang mah? Jalin maling cangkut orang teh. Ayah Risman genin. Di baju heula mah, era ku si Mang Akel. Rejeki nomplok. Nomotip kembang-kembang. Lain ketang. Anu polos epitaan maksud mamah teh. Kenapa minum manis sabri? Teling salah minum obat meren. Tong gitu siate kakulote doraka. Lain ngomong mana teh Sudin. Ayah si Risman gitu. Kawaii. Itu gera. Matak naka ketrok hela atau dek asup teh mama. Gelis kene inung manisem. Seberapa umur na ui? Tuing. Ilu genep gitu tuh salah mah. Naon tatanya umur sagala. Bogoh, mana semang kayak nung orang?
Pamajikan aing mah iwal sinino. Geus teu katulungan ieu kolot. Ek mabar moal yeuh ieu teh. Gas lah.